fawajadnaha fi khamsin kaulan neangan 5 perkara ternyata kapanggih di 5 perkara. Wabna tarkadzunub kaula neangan supaya ninggalkeun dosa, supaya teu hayang ngalaksanakeun dosa teh kumaha carana. Ternyata fawajadna kaula fi duha kula manggihan di salat duha. Ternyata lamun urang sering salat duha sekali, 2 kali, 3 kali, poe, sepoe, 2 poe terus we. Setelah 40 poe bakal ngarasakeun nikmatna ibadah. Embung nu ngaran teu salat. Sanggeus salat embung teu berjamaah. Eta balukar tina salat duha. Bakal dibere ngeunaheun geura ge. Eta geus kapanggih ku wali Allah nu ngaran Syakikil Balki. Ngeunaheun sakira ternyata tina hasil duha ngawarung, mun ngawarung teh mah jadi lancar ngawarungna. Anu balanja masyaallah eta ngeungkeuy ngahutang kabeh. Henteu siapa tuh inget ka bangkrut bae sih. Henteu lamun tani masyaallah subur tanina. Ieu berkat salat duha. Eta nu kos kararatina mah geus biasa, tapi nu istimewana bakal dibere tarkadzunub. Embung urang ngalaksanakeun dosa. Bakal hayang ibadah sebab dibere ngeunaheun. Duha nomor 1. Nomor kedua, talabna dia al-kubur kaula neangan supaya caang kuburan teh berbagai cara neangan. Fawajadna ternyata aku kula kafangi fi sholatil lail, salat tengah peuting tahajud. Begitu salat tahajud Allah kula loba-loba jang urang raja bangun 2 rakaat bae, 4 besi gering, 2 bae 2 daripada ke gering dibawa ka mantri kunaon saya mabok tahajud 2 bae. Sholli sunnat tahajudi rakaataini lillahi ta'ala. Allah syaratna sareh heula. Syaratna sareh heula sanajan sakrajep. Lamun hayang salat penting tapi can sare cenah kiai, witir 11 rakaat. Witir geus cenah kiai, ibadah mah biasa, salat hajat. Salat hajat ge geus cenah kiai, salat tasbih ngomong doang geus ya. Keur dongeng doang, keur dongeng. Geus di mana? Nyaho ngaran teh nyaho rupa salat tasbih. Nah, mun can sare salat mun geus sare tahajud. Sabaraha rakaat ge tahajud mah sadaekna urang minimal 2 rakaat. Nah, ketika diasupkeun ke jero kubur masyaallah cak batur ieu kubur teh poek ternyata caang. Nanya Ki Basurdin nanya ke malaikat kok ieu cang amat? Oh ieu tahajud. Masya Allah. Begitu aja pede paeh kan poek. Nyana nanya ke malaikat cenah caang iraha maneh tahajud. Kula sok tahajud cenah ieu penting teh ya. Wal penting tahajud. Tahajud dah karena Allah apa karena karung? Ah, kajahoan kan. Aya kerna-kernaan. Lillahi ta'ala. Masya Allah. Lamun orang tahajudna 2 rakaat taruhlah 10 watt. Lamun 4 rakaat tadi 5 watt, kuari 10 watt. Lamun kuari gedep rakaat wah 20 watt. Masya Allah. Lamun orang bisa 10 rakaat 100 watt. Waduh. Caang di jero kuburnya. Kapanggih ku kisah kikil bakli fawajadna fi sholatil lail. Caang kubur teh kapanggih dina salat tahajud. Mantak wayahna ieu ti kuari tahajud 2 rakaat bae. Kukula barang geus dicerita-ceritakeun kieu ya alhamdulillah ngaji pendi tahajud. Barang tahajud sare deui subuh korban jam 7. Ai tahajud ai subuh qoboan. Usolli fardhu subuh qoboan. Ieu teh beres padi. Aya jelema nu kos kieu nya. Nah ieu Syakikil Balki jaritakeun fawajadna fi sholatil lail. Ya Allah ya Rabb.
tolabna su'ala munkari wa nakir kaula neangan pisalameteun jang pertanyaan malaikat munkar nakir tingali ku kaula pagawean ternyata fawajadnahu fi qiraatil Qur'an kapanggih ku kula horenganan jang ngajawab pertanyaan soal munkar nakir adalah maca Quran. Ya Allah ya Rabb, lamun Sidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu nama tamat Quran teh berang satamatan penting satamatan hese ngomongkeunana tak kos kitu mah kabelah dieuna nyana salat 2 rakaat tahajud usolli sunat tahajud di rakaatin Allahu akbar rakaat awal di alif lam mim datang ke surat kahfi rakaat kedua di surat kahfi datang ke qul a'udzu birabbin nas masyaallah karim kabelah dieuna sarakaat satamatan 2 rakaat satamatan kata si kubangun ngukur nanya kumaha macana urang lamun keur sajuz setengah jam benu lambat setengah jam berarti lamun hayang tamat sabaraha jam ngaji cepet atuh diajak kan angel setengah sajuz teh ya 5 naon gitu ngaranna setengah jam kuari 30 juz cepet sabaraha jam 15 tahun nu bener sih hitung coba bener kok iya bisa rakaat saquran 2 rakaat saquran deui alamna nu beda horeganan alam teh karasa ku urang mah alam kieu alam syariat di alam luar syariat mah eueuh ieu eueuh beurang eueuh peuting eueuh jam ngancelok ka alam eta seperti kos gitu aya kene ku ari ge nu seperti gitu teh aya kene oh kiamat lamun nu kos gitu anu kos kumaha cenah kiai eta anu lamun hayang ka Mekah Mekahna dideketkeun teu ngalengkah salengkah mantak jangan mah gilir ge teh kudu naik mobil atuh jangan mah gilir nu ngora dideketkeun ngalengkah ka dinya nah nyaho-nyaho mandi bae geus dinu kolot blon teh jelema nu kos kitu nya tah ieu oreganan maca Quran eta teh kajahoan ku kutubul aulia Syakikil Balqi ngajelaskeun nyana geus nempo ka jelema-jelema ahli Quran eta ditanya ku malaikat munkar nakirna babarieun jasa Allah geus teh hese jawab ahli Quran jelema talar Quran setelah talar Quran ustad geus talar Quran kebelah dieuna jadi calo Quran teu dibaca jadi calo tanah Quran teu dibaca 10 tahun nyana nyaloan akhirna Quran poho boleh bejakeun begitu poho ada bebeja ka kula kiai aduh cenah kula ieu talar Quran aju kula nyalo 10 tahun akhirna sugih henteu Quran poho cek cenah ieu kukula rada dicarekan talar deui awas ya lamun sampekeun ka paeh haju ieu Quran can katalar siksa kula hafizul Quran cilaka sia lamun datang ka paeh henteu kembali deui teu kudu dicaritakeun hadisna waktu langsung we nyana balik ka mana alar deui Quran oh dimulayan deui terus encan kaburu katalar maot jelema teh maot bae salat kubur di tukangan imah wasiatna menang merenganan sataun tirkah eta tanah teh dek dibagikeun majikan anak nah laporan ka kula ieu daek nu meulina asal kuburanna pindahkeun kumaha ge pindahkeun geus kuburan maka ditu ka wakaf digali masyaallah eta awakna dampal eueuh dagingan engke bitis datang ka tuur aya tuur eueuh dagingan ka dieu enclok-enclokan belah dieu eueuh dagingan belah beuteung aya saeutik belah tukang ka dieu eueuh dagingan tah eta hafizul Quran nu poho disiksa tah
udah nyaritakeun jelema nu beleger loba jasa, nu beleger loba jasa. Ketika digali kuburanna beleger, padahal jelema bodoh, ikhlas waktu ibadahna. Ngus lain saeutik ka makos kitu mah loba. Aya jelema kiai, beledegan kiaina. Wah, hebat jasa. Begitu maot bau mayitna ge. Lamun urang Abu Yadahlan ketika maot guru Abah, guru urang sarerea. Nuanieun kan mandian, nungguan Abah. Begitu Abah datang, karak di pandian. Nu bantak teu wani kunaon seungitna luar biasa. Masya Allah seungit. Aya kiai, 3 kiai nu ngundang kula. Encan di pandian bau. Encan di pandian geus bau. Kula nanya, ieu pagaweana salian tinggi naon sih? Orenganan ngeridit-ngeriditkeun. Ngeridit-ngeriditkeun. Atuh pan ieu mah nya ngriditkeun, nya ngridit atuh geus. Atuh geus ka apa ieu mah? Geus pokona. Teu bisa kuku bae teh mah jero. Teu tanggung jawab geus pokona. Seperti eta. Ya Allah, ya Rabb. Lamun guru kula di Garut geus hese nyaritakeunana seungit we. Jadi kubur memehna ge kula nyana hayang di pandian, memeh maot hayang di wuduan, kula di isangan, di pandian, di wuduan, terus dibaringkeun. Bebeja ka kula, lamun aya nu salam ulah dijawabnya. Bener anu assalamualaikum kadenge. Kula di luhur kasur. Nyana nu ngajawab salam. Bisa nyaho kitu. Untuk teu lila maot lah. Ngeunaheun ningali seungit. Sababaraha kiai seungit tapi asa babaraha kiai bau. Tah nu ngahalal-halalkeun bangsa duit bank riba terserah. Endek mangga bae, endek heheg bae. Cuman seperti eta tah urang garan bakal maot. Bakal pae urang. Siai bae geus kos kitu, komo si ieu. Geus teu caritakeun. Ja kuarina ge geus kaambe. Can maot geus kaambe atuh kumaha. Dumantak kukula diajak ka mamana ge pamajikanna tilok nanyakeun tilok naon. Tilok sugan telepon pamajikanna kiai aya salaki nya tilok anyana tilok deui geus dianggap paeh heula. Oregana lain paeh jelemana paeh etana lah pokona mah geus dicak pamajikanna geus mangpaatna ja. Tah nomor kahiji, nomor kadua mantak maca Quran kade ibu si kade aduh cenah geus kaburu teu bisa ja baheula mah teu belajar naon bisa kuari. Bisa cenah kulhu Quran kene geus baca kulhu saloba-lobana ulah kurang ti 200.000 jadi atakah eta kulhu jelema anu maca kulhu sampikeun ka 200.000 haram awakna ka neraka endeu kumaha coba cak Kangjeng Nabi eta maca ti kuari kulhu Allahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad tenden make batu hiji kulhu Allahu 200.000 200 batu bisa pakai ngabangun imah eta. Hiji nomor kahiji guys, nomor kedua, nomor katilu hiji tadi ka naon kitu ngaranna nomor kahiji neangan naon tadi nomor kahiji salat duha neangan tarkadzunub, nomor kedua dia al kubur, nomor katilu soal munkar nakir maca Quran, nomor kaopat talabna ubur sirat kaulan neangan supaya lancar di jembatan Siratal Mustaqim, neangan pagawean kaditu ternyata fawajadna fisaum was sadaqah kapanggih di puasa jeung sedekah. Ya Allah ya Rabbi, jelema anu sok puasa di luar Ramadan Senin Kemis komo terus-terusan puasa tapi lillahi taala ulah hayang nanaon. Aya nusuk puasa doa 40 poe puasa mana golok pantas puasa saya juga golok. Tah itu lain puasa do kos gitu puasa karena Allah. Ayo santri 7 penting puasa bae beh bukan lagi cabai rawit beh pohara jasa sek puasa naon sih hebat amat puasa mazan sarwiti aing goblok ceuk sarwiti ditanya nyiduhan ka aing ayo poterkeun ku aing sia tasbih. Ya Allah, atau lain puasa kos gitu lain. Ya, sarwiti mah teu kudu puasaan ku ari mah. Bawakeun mobil beat, motor. Lah sia kosok jasa bisa maca beat segala naon beat.
Masya Allah. Tapi kadang-kadang aya sih awewe teh dibawakeun mobil ge embung bae. Tapi begitu diputarkeun Izqala Yusuf bae, Masya Allah. Mana Kang Pendi? Emang enak. Ya aduh, abdi rindu cekeun teh. Mana Kang Pendi mana? Cekeun. Jangan keluar pede teh horenganan make bata jeger bae. Sia ngaganggu aing bae. Ya Allah ya Rabbi. Nah, iya ngajembat di jembatan Shiratal Mustaqim. Kabeh urang bakal ngajembat. Justru ngajembat teh orang ayeuna. Urang kuari keur aya dina jembatan Shiratal Mustaqim. Kuari ngajembatna. Anu kuari sering sedekah. Nu kuari sering puasa eta ngajembat di jembatan Shiratal Mustaqim. Nah, Masya Allah aya anu sakilat kos kilat datang ke surga. Aya anu kos manuk plek langsung datang. Aya anu kos kuda sat datang ke surga. Aya anu lumpat plek. Aya anu lempang aya anu ngesot tapi tetep bae datang. Aya anu kakarake salengkah dua lekah gejebur. Iya. Jalan ke kejebur, bagus tadi awal. Aduh, keadaan ada kumaha tuh. Sedekah. Masya Allah, can nyorang kula ngadenge di pondok anu ngaluarkeun zakat. Di saya, hiji penny jajan orang. Malah mah zakat batur dicokotan. Aya jelema ngahadiahkeun kipas di masjid. Masya Allah, mawat tiis di jero kubur kan ditanya, begitu ditanya maca Quran osok iya tiis daun tiis teh maneh baheula ngajariakeun kipas di masjid. Masya Allah hanjakal teu AC cekna teh. Aduh ya kieu mah saya kipas-kipas anu kuari dinikmati di masjid tah kuari maneh nu tiisna. Masya Allah alhamdulillah cek tiis kan sedekah ya dak jelema ya Allah ya Rabb Mang Haji kula ieu can dahar ti kamari. Yah tah bere tah. Aduh dulur kula ge ieu teh sararusa tah dibere. Tuh batur anu keur sempit hatena kemudian dibere jembar hatena ngenyebrang di jembatan Shiratal Mustaqim na babari. Datang Haji Pendi. Haji kula ti kamari can dahar. Saha? Ye, tu lain dahar sia. Teu kuat coba. Lain dibere di aya deui ka dieu aing di nasehatan ku aing ye aing jelema hirup mah ya sing hadis ya datang ka sia teu dahar berarti kan kudu usaha jelema kan keur lapar dibere nasehat lapar mah bere sangu lain nasehat nyana geus kieu bae ya tukang nyekelan batu mana ya ku aing aya sia ku aing sia diwewelkeun sia ku aing. Masya Allah ai jelema butuh dahar bere dahar nasehatna jelema butuh ilmu bere ilmu nasehatna jelema hayang kawin bere awewe nasehatna. Nah ieu aya jahe kemudian hayang kawin bere lalaki eta ngaranna nasehat. Siap. Oh siap hayang atuh saha nu hayangeun awewe ke model nyana pamajikan geus ngusir. Tah ieu nasehat teh lain ceramah nu asli lama kumaha kebutuhan. Masya Allah karim. Nah iya uburi sirat kapanggih ku kisakikil barhi ternyata dua hiji puasa nomor kedua sedekah. Sebab eta adalah sarana pamereti Allah jang nyalamatkeun urang. Ketika urang jadi jelema sugih, kiai mah meureun zikir penting teh, kiai mah maca Quran, santri mah meureunanan sholawatan, aing mah sakieu ayana lah, aing mah endeup ngagunakeun sarana nu aya ti Gusti Allah dititipan harta. Nah, petakeun ku urang parkir miskin mana yatim piatu, masjid mana nu can anggeus, tetangga mana anu butuh. Ya Allah pondok pesantren mana tuh pan ieu mah aya masjid ge anu datang ngaji ieu keramik dan can bejakeun ka masyarakat sok geura saha anu siap karo Mang Haji Panderi tuh panjeun mah tuh atuh masyarakat geus beres
beres kabeh. Aya kene kurang maji aya kurang bangsa 10 meter kan. Coba nu sejen heula. Sejen heula beres. Leuwih duitna. Leuwih ieu mah haji kadegan duitna. Basah tokoh masyarakat kos gitu. Nah, lamun tadi jelema mere kipas, ai prak di pondok papan kipas leungit. Barang diteliti. Barang diteliti si eta nu nyokotna. Ya Allah, laporan ka kula Kiai kumaha cenah naon. Abatur makan jariah kipas ieu mah ku Haji Pendi can dicokot atuh teu aneh boro-boro kipas kotak masjid ge pan laleun. Geus. Tah ieu si Hade ya, si Hade. Nomor kaopat baca Quran jang soal munkar nakir jelas tamati kisah kikil balki. Nomor kaopat angka 3 nomor kaopatna ieu sedekah jeung puasa orang teu kuat sedekahna tiis bakalna di jero kubur teh urang loba sedekah teh ya Allah ya Rabbi di jero kubur ngeunaheun tiis nanya urang ka malaikat aya titisan ieu kipas aya tiis nu ieu tiis sa ieu ngabungahkeun fakir miskin masyaallah ieu nu pohara jasa tiisna tatangga ieu pohara jasa aya tiis pohara amat kahandap-handap tiis ieu keramik masjid ya Allah ya Rabbi ngeunaheun jasa sedekah ke lancar di jembatan Shiratal Mustaqim kalima talabna zillal arsy abdi neangan iiuh aras ke di akhirat urang kepan dikumpulkeun di mahsyar kiamat ba'ats udang ti kubur berangkat kabeh ka mahsyar panon pengan sadepa sakieu deuk kumaha sakieu langit kaopat panas engke mangan sakieu satangtung panas aya nu kesang teh liput aya nu kesang datang ka mata nu kesang datang ka irung nu kesang datang ka sungut nu kesang datang tergantung kumaha amal-amal masing-masing panas tah engke aya anu seuseurean we batur mah kapanasan nya mah kieu malah meneangan rokok di Samsu aya rokok we kitu sia nayakeun rokok di akhirat pabrik geus areueuh emang enon tenang batur kapanasan ku iman teu cak sapanas dan teu cekeun tenang ya Allah ya Rabbi ku geunaheun horeng kapanggih ka iuhan zilul arsy teh ku kisah kikil balhi kapanggih ku anjeunna talabna zillal arsy abdi neangan iiuh aras jang ngiuhan jaga di mahsyar ternyata fawajadnahu kukula kapanggih iiuh tersebut horenganan tina zuhud tina ulah pati resep kana dunia tah ieu mah hese jasa ieu mah boro-boro pangkat dolein kiai-kiai gersep desa kana dunia wah nah ieu terakhir supaya direnungkeun ku urang ulah pati resep teuing boga mah pamere Allah hese ditahan jeung ditolakna tetapi ta'alluqna hate terhadap dunia ieu nu kudu diarahan nu mantak jadi kiai tapi ieu ngaleungit-ngaleungitkeun resepna nu hese ge masyaallah mantak kula geus sababaraha kali ngomong ge kula geus teu dibere teu resep ye ngaji kieu teh dibere teh lillahi taala nu sababaraha urang ulah